illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah. Kuari cinta ke Allah bakal ninggalkan salian Allah. Ngan urang lamun nyaritakeun cinta ka Allah teh hese pi jelemaeunana lantaran kiaina ge teh cinta. Hese teh kapaksa teh cintana ge kapaksa. Tapi lamun timbul tina nurani beda lengkah-lengkahna, kiceupna, ceulina nyaan ka Gusti Allahna. Hiji mangsa si tu Kangjeng Nabi Isa alaihissalam keliwat ka hiji kebon aya jelema lalaki keur nyiraman anggur. Kanjeng Nabi Isa salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah. Tal hina hadir kadinya sasalaman beres aya naon. Coba doakeun kula ieu ulah jadi bujang bae cekeun ieu sapira nyiraman anggur bepang doakeun. Cek Kanjeng Nabi Isa yang sugih lain. Sugan atuh maneh mah teh aya hayang pindah ieu kebon ti dunungan maneh ka leungeun maneh lain teu kula mah teu hayang kos kitu. Sugan hayang nyieun perusahaan teu kula mah teu hayang naon tuh doakeun supaya makrifat ka Allah. Cek Kanjeng Nabi Isa ya hadam bisa kieu ya hadam sakola sanawiyah di mana ya budaknya. Manjing rasane saking asor-asoring udel. Cek Kanjeng Nabi Isa hayang naon ma'rifatullah. Ulah cek Kanjeng Nabi Isa ulah intu kula mah doakeun bae hayang sakumaha tuh marifat segede sireum bae segede zarrah segede sireum bae kadaanan cara Tuhan mah kadaanan cara wali-wali Allah mah anu geus 100% abdi mah menta makrifat segede sireum ateul nu pangleutikna sakitu bae. Nah doa Kanjeng Nabi Isa lantaran di otot kannya nama Kang kannya nama Rasul naon bae kahayangna umatna atuh mesti ngadoa ka Gusti. Ngadoa ka Gusti Ilahi bitajalli terus panjang doana ngan hartina menta ieu hamba Gusti nu aya di hareupeun abdi hayang makrifat ulah gede segede zarrah bae atawa segede sireum ateu. Cak Gusti Allah Isa moal kuateun mun dibere makrifat segede sireum ateu. Bejakeun moal kuat kitu. Bejakeun ku Kanjeng Nabi Isa. Doa geus ditarima ku Gusti Allah ngan pepentahan anjeun sagede zarrah mah moal kuat cenah. Cak cenah teu setengah bae bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti Allah, Gusti ngotot cenah hayang makrifat, hayang cinta ka Gusti setengah bae. Cak Gusti Allah moal kuat. Moal kuat bejakeun. Bejakeun deui ka mana moal kuat. Ai moal kuat mah saparapat bae. Sasukuna. Lamun aya sireum ateul teh tas suku nah eta kula sagede kitu bae marifat ka Allah pang bejakeun ku Kanjeng Nabi Isa begitu bejakeun cak Gusti Allah geus atuh dibere bejakeun ka eta lalaki bejakeun dibere sasuku sireum ateul bejakeun ku Kanjeng Nabi Isa alhamdulillah doa diijabah maneh bakal dibere makrifat sasuku sireum ateul. Nuhun cak mana geus sakitu ge abdi mah geus nikmat jasa. Kanjeng Nabi bisa berangkat deui menang 2 minggu datang deui liwat kadinya. Eueuh di deuleuan teh. Lalaki teh mana ieu nu sok nyiraman teh eueuh. Tanyakeun kanu bogana boga kebon, Pak. Ari hadam nu sok nyiraman di dieu teh ka mana ku ari? Timimiti amprok jeung tuan isukna aju inditnya nama ti dieu bejana aya di luhur gunung. Coba tanyakeun ke babaturan-babaturanana. Nanyakeun Kanjeng Nabi Isa ka babaturanana
pulan teh hadam ki anu nusok nyiraman teh kuari di mana nya nama geus teu katahan geus teu inget kana urusan dunia geus teu inget kana hadam teu inget dahar teu inget nginum nya nama di puncak gunung ibadah bae ka Gusti Allah je cak Kanjeng Nabi Isa sagede suku geus poho ieu tean ku Kanjeng Nabi Isa ka luhur gunung eueuh teangan deui ka gunung Nui eueuh teangan deui tilu gunung eueuh ngadoa ka Gusti Allah abdi mah hayang amprok Gusti pangamprokkeun jeung jelema eta dibere dibukakeun hijab ku Gusti plak aya horenganan di handapeun gunung gede gunungna handapna aya guha cicing di dinya di handapeunana di jero guha dibukakeun hijab oh eta cek Kanjeng Nabi Isa datang assalamualaikum cicing bae assalamualaikum cicing bae assalamualaikum cicing bae nya nangis kieu Allah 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 Kanjeng Nabi Isa teh ditawel hei fulan ana Isa Rasulullah Allah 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 waduh dikacelinakeun fulan ieu Rasul ya Isa ya Isa ya nu aya di hareupeun maneh Allah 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 je torek tanaon cak Kanjeng Nabi Isa waduh geus parah jasa ieu mah geus parah kulantaran kaceuli katuhu kaceuli kenca geus teu bisa ya munajat deui Kanjeng Nabi Isa ka Gusti ya Allah ya Rabbi koi jadi kieu kunaon dibere wahyu Isa hambaku lantarannya menta maripat ka aing menta cinta ka aing cak aing je mun hiji sireum teu kuateun setengah sireum teu kuateun nyana keukeuh bae menta dibere sabakatul hiber sagede sukuna doang eta teh geus poho ka sagala-gala eta teh ulah nyeri hate Isa teu dijawab salam anjeun sote lantaran nyana teu ngadenge ka urusan dunia ngan ka aing doang eta sagede kitu boh cak Kanjeng Nabi Isa komo mun hiji ieu komo mun hiji nu mantak eta Kanjeng Nabi Musa teh Kanjeng Nabi Musa tajalli di Gunung Tursina kharra saiko ajur-ajuran Kanjeng Nabi Isa begitu geus beres deui na geus beres deui pan Kanjeng Nabi Isa embung ngadenge suara-suara asa ngadenge guludug bae komo bangsa ngadenge suara-suara tim sukses mah oh tabang mal ngeunaheun jasa ieu mah ripat teh kos kitu Kanjeng Nabi Isa uluk salam teu dijawab lawan sababna dunia tamah nyana keur ka Allah bae eta sagede suku mun sagede hiji wah geus ajur-ajuran ujianna contoh ka hiji contoh kadua Siti Zulekho cintaeun jasa ka Kanjeng Nabi Yusuf lantaran Kanjeng Nabi Yusuf mah pohara kasetna sabelah samangka ku sorangan ai urang mah sabelah babarengan untung aya irungan ge urang ieu ku ari aya rupaan ge begitu Kanjeng Nabi Yusuf embung lain embung ditahan kuari geus jadi raja Siti Zulaikha na aya ma'rifatullah nikmat jasa cicing di handapeun jembatan Allah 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 mandi geus tara nyisiran geus tara kageulisan Siti Zulaikha sebagai ratu geus leungit nu aya rupa nini-nini we geus eueuh rupa manusia anu moalak anu bagus sakadar nini rudin bengking handapeun jembatan Allah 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 seketika Kanjeng Nabi kitu Yusuf geus jadi raja inget nostalgia baheula aing diudag-udag ku Zulaikha di mana eta Zulaikha teh dek dikawin ku aing lantaran manusia nu pertama jatuh cinta ka aing waduh mantap jasa urang geus sok kitu cinta pertama baheula di mana karena kuari geus anak baradakan ge kapanggih deui jeung nu cinta pertama waduh masya Allah merobek-robek hati ya Allah ya Rabbi padahal geus jadi kiai tetep bae robek deh wae teh nah iya Kanjeng Nabi Yusuf make pakaian kebesaran kerajaan kuda nu pangistimewana diantir ku penggawa-penggawana minta pangnuduhkeun di mana Zulaikha
Ternyata aya nu nuduhkeun handapeun jembatan. Kadinyalah Kangjeng Nabi Yusuf. Assalamualaikum, cicing bae Zulaikha. Assalamualaikum, cicing bae. Assalamualaikum, cicing bae. Turun Kangjeng Nabi Yusuf menghampiri Zulaikha. Kangjeng Siti Zulaikha, Allah, Allah, Allah. Assalamualaikum. Allah, Allah. Ana Yusuf. Allah, Allah. Zulaikha, Allah. Ya Yusuf ya, Allah, Allah. Cekangnya Nabi Yusuf aing teh berarti di harapan ini. Nanaonan berarti kerajaan aing kakasepan aing tahta aing harta aing di harapan ini. Nanaonan munajat Kangjeng Nabi Yusuf ka Gusti. Gusti, ieu teh Zulaikha abdi nyaho kana tanda-tanda Zulaikha. Irungna memang Zulaikha, mata Zulaikha sanajan geus lenyap. Sanajan geus hilang, sanajan geus eueuh ditelan bencana. Tinggal aya rumput-rumput yang bergoyang. Aduh. Tapi ieu Zulaikha Gusti, kok ieu bisa jadi kieu? Kula nyaho ieu hiji aweuna pernah jatuh cinta ka abdi. Ayeuna ku abdi erek dipilare, rek dikawin ku abdi. Gusti kok ieu jadi edan apa kumaha? Cek Gusti Allah Yusuf, coba ku hari toel nu bener diharap nu emat ngomongna langsung sujud diharap sakumaha baheula sujudna Siti Zulaikha ka Kangjeng Nabi Yusuf, sakumaha ngudag-ngudagna Siti Zulaikha ka Kangjeng Nabi Yusuf. Ku hari Kangjeng Nabi Yusuf bertekuk lutut di harapan Siti Zulaikha, langsung mandap-mandap, Zulaikha ini Yusuf kasihmu yang dulu telah datang kembali. Siti Zulaikha banta, Yusuf tegadenge suara saha-saha hampura, nu kadenge mangan suara Allah melalui angin, melalui pohon, melalui makhluk-makhluk nu lain. Hiji we suara Allah terindah adalah Allah. Baheula kaula cinta ka anjeun, kula makhluk, anjeun makhluk, lantaran encan aya cinta Khalik. Ku ari bageus aya cinta ka Khalik, makhluk di hareupeun kaula eueuh nilean sama sakali. 10 kali lipat kerajaan, 100 kali lipat kerajaan bakal ditinggalkeun. Kula mah keur jeung Khalik. Mabur Yusuf ka ditu. Masya Allah, cak Kangjeng Nabi Yusuf. Kerajaan aing di mata Zulaikha nilean.